Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Faidatun nariyata isi faidah fi musnadil Bazari eta tetep dina musnad Imam Al-Bazari marfu'an barina hadis marfu' man sajalma jalasan di man ya bulu anu iman ibalatal kiblati barina yang hari kiblat pada karo tu inget jalma pan haropa tuluy menggolkeun jalma anha tina itu kiblat ijlalan karena arah-arah ngamuliakeun laha ka itu kiblat lam yakum ta tenangtung jalma min mahalihi tina tempatna jalma hatta yupar sehingga yen dihampura salau itu si jalma suma asyara tulisara kinadi miladikri ba'di adabil jima kana sawarehna tata krama jima biqaulihi kudawuhanna kinadi Rabi masih kaza karobil yamini yumna ulinahi bahud tabini wabi masika jeung kalawan nyabakna anjeun azakaro kana zakar bil yamini kuleungeun katuhu yumna weta dicegah linahi karena ya larangan bahud maka kudu nyokot anjeun tabyini kana penjelasan kami Fa'bal maka ngawantoskeun kinadim rahimahullah annahu saestuna kalakuan yumna'u dilarang ayukrahu tegesna dimakruhkeun naon maksud zakari nyabakna zakar bil yamini kuleungeun katuhu lima karana perkara warodan datang ma minanahi tina larangan anhu tina itu maksud zakar bil yamin biqaulin nabi kalawan dawan nabi sallallahu alaihi wasallam la yamassu laret nyabak sadukum salah sejaran jeung kabeh dakarahu kana leungeun kana dakar itu si ahad yamini kuleungeun katuhuna ahad mada atuh sami atuh gitu wa nahyu jeung ari panglarang eta litanji pikeun ngabersihkeun oli tasyrif atawa karena ngamulyakeun liqaulin nabi karena dawan nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yamini arif leungeun katuh kami eta liwajibikeun beungeut kami karai kami wasimali jeung ari panangan kenca kami eta lima pikeun perkara ta izari nu tetep aya dina handapkeun samping kami waliqauli Aisyah jeung karena dawan Siti Aisyah radhiyallahu anha kanat bukti naon yaminu Rasulillah panangan katuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tali umudihi pikeun pirang-pirang perjanjian Rasul wa ta'ami jeung pirang-pirang tuangna Rasul wa yusrahu jeung ari panangan kencana Rasul tali khalai pikeun di jambanna Rasul wa ma jeung perkara kana nu bukti tuma minal adat tina pirang-pirang tilara atau kokotor tilara sumakola tuluy ngucap kinadi lamsun lifat jinadharun likulli takalumun indahu ya sun ari nyabak liparjin kana parji nadorun ningali likulin kaitu
saban-saban jauh-jauh kalumun ngomong indahu nalika najima jaa datang keterangan ya ilah sobat kami abaro geus ngawartoskeun ke Nadim rahimahullahu taala yukrahu dimakruhkeun naon lam suparjil mar'ati nyabak parji awewe maksudna parji pamajikan komo nu batur wa nadru kulli wahidin jeung ningalina saban-saban saiji minaz zaujaini salaki pamajikan diparji sahibihi kana parji batuna itu kulun ini mulai ditempo lihanahu karena sunatun nadrun yu'addi mantap milaraan itu nadrun al-basaro kana panos wayadabu jeung ngaleungitkeun al-haya kana kaera kono dicekal ulah ditempo ulah plus plus gitu masing-masing apa dia kelu jelasna ieu jeung nyata geus ningali jalma makana perkara yakrohun mikange wa jalma kana itu mah bayu adi maka ngapetikeun itu mah ilal baghdhi kana bendu kama seperti perkara bin nasihati nu aya dina kitab an-nasihat walima jeung karana perkara bil hadisi nu tetep aya dina hadis min qauli dina dawuhan Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak jamaah di mana-mana jima sahadukum salah seija ranjeun kabeh zaujatahu abojona ahad au jariyatahu atau kaamatna ahad layan duru maka ulah ningali ahad ila farjiha kana farjina itu jaujah au jariyah di anna dalika karena saestuna itu yanduru ila farjiha nadron yurisu ngawaris nadron al-ama kana lolong panon ulah lolong lakin aqala tetapi geus nukil Sayyidnu Hajar an Abi Hatim anna hadal hadis maudhu'un saesna hadis teh maudhu'un hadis maudhu dijieunna palsu likali Aisyah jeung karena dawan Siti Aisyah radhiyallahu anha ma ra'aitu teu pernah ningali kami dalika kana parji dalika kana itu parji min kana larangan min Rasulillah ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qattu sama sakali wala ro'a jeung teu pernah ningal Rasul kana itu larangan mini ti abdi wa in kunna sanajan bukti kami sareng lan tasil eta yakin adus kami sareng fi ina in wahidin dina wadah anu sahiji ulam sareng tapi teu kantos katingali kalebet keur adus kitu kan talipu silih ganti non aidina pandangan urang sarep dina itu ina wa manadur rajuli jeung anapun ari ningali lalaki aurata nafsihi kana orat dirina itu rajul diberi daruratin karena teu aya madara tapi tarini maka eta tetep dina haram itu nadru wa karahati jeung makruhna nadru kaulani ari aya dua kaul haka geus ngikayatkeun umakan itu kaulani Sayyidul Qattan di ahkamin nadri dina ahkamun nadri na pirang-pirang hukuman ningali wa yuqalu jeung diucapkeun naon anna fa'ilahu saestuna anu migawe na itu nadrun yubtala bakal dibalayan itu si nadrun bizina kuzina wa qajuriba nyata diuji coba pasoha maka bener itu betala diulah ngawaris kana zina ama seperti keterangan binasihatin aya dina kitab an-nasihah wal maratu jeung ari awewe eta mislu rijali pantarna lalaki iki sami masalah dahiru
Wa majari kau dakaron geus nyaritakeun kana itu mah Sakin Nazim rahimahullah minal karohati tina makruh. Innama huwa pastina itu mate firarun eta kabur mimma tina perkara dakaron geus caritakeun itu mah dzukira geus dicaritakeun itu mah. Wa ma pisani jeung anapun dina syara bahwa maka ari tu najru jaizun eta teh meunang kama seperti keterangan asyara geus isara musannif lidalika kana itu jaiz fil muhtasar na kitab al muhtasar biqauli kudawan musannif wa hala lahuma hatta nadoro al farja al milki wa hala jeung halal itu nadru lahuma pikeun itu zaujain hatta nadoro sehingga ye ningali itu zaujain al farja kana farjina kal milki seperti milikna intaha paragat kau wa salah jeung geus naroskeun Sa Ibnul Qasim anzalika tina hukum ningali fa abaha maka ngameunangkeun Ibnul Qasim kana nadru wa kada satanya kitu yukrau dimakruh kenon al kalamu ngomong indal jima'i nalika jima ulah kalau gitu ulah ngomong harusuh we likali kadawan Nabi la yuksiru ahadukum al kalama indal jima la yuksiru ulah ngalobakeun sahadukum salah saija ranjeun kabeh al kalama kana ngobrol indal jima nalika jima fainau maka sasna itu kalam teh minutina jitu jima eti ahad minuti ahad yakunu eta bukti tu kalam yakunu eta bakal bukti al harsutil dimaksud la yuksiru loba cewot praluhu oleh Ibnu Haji bayan bagi penting lan ayat taniba yang ngajauhan itu si rajul mah kana perkara yang alun sok migawe kana itu mah sabaduna sawarehna jalma naon pokon salah jeung nyata geus naroskeun anu tina itu mah samalikun Imam Malik pangkaro kanolak Imam Malik mu'aba jeung nyela Imam Malik kana itu mah wa ari itu mate eta an-nakhir sabti nakhirus sabti qala Ibnu Rusdi innama kuriha pastina dimakruh kenon dalika itu kalam li'annahu karana saestuna itu dalik lam yakun eta tebukti dalik min amali man eta tina pagawean jalma madon geus ngaliwat itu man inta paragat kaul summa qala tu ngucapkeun Nabi wahdar minal jima'i kurhan wajtanib ifroda khilqatin li farjainin tanib wahdar jeung kudu mikasieun anjeun minal jima'i tina jima kurhan barina kapaksa wajtanib jeung kudu ngajauhan anjeun ifroda khilqatin kana sahiji nalama li farjaini pikeun nyusut dua parji disusut istani kudu ngajauhan anjeun Abarogas ngawartoskeun musannif Nadim rahimahullah annau zaituna kalakuan yukrahu dimakruhkeun li zauji pikeun salaki naon ayatia yen ngajima zaud zauja tau ka bojona zauj min geri antatiba kalawan lian yen sesenangan naon nafsuha dirina itu zaujah bidalika ku itu jima yana dalika karena saestuna itu jima itu teh yana dalika karena saestuna itu min gari antatiba nafsuha yufsidu mantak ngarusak alaiha ka zaujah dinaha kana agama zaujah wa aqlaha jeung kana kana zauja
awe mah babari sok warubama tasyawaqat jeung terkadang jadi nikah cinta itu zaujah liberi kalian ti zauj ke pindah hatena ka batur merasa ketidakpuasan kita tersaleuti hati-hati urusan ranjang awe bisa pindah haluan pindah halu kadalika sampai etanya kitu deui ityanuha ari ngadatanganana itu jauza ala goplatin tepan kana pokok hiji eta ngawajibkeun itu ityan dalika kana itu ifsad atau yufsidu wala yahilu jeung teu halal li muslimin pikeun hiji muslim non ayufsida yang ngaruksak itu muslim atau zaujatahu ka bojona zauj dinaha kana agamana itu jauzah wala jeung teu halal naon ayata sabab yen sabab jauz bimaksiatia dina maksiatna zaujah wa tasyawuqiha jeung ngarasa cinta na zaujah li ghairi kalian di zauj wa kadang ditanya kitu deui yukro dimakruhkeun li zaujaini pikeun salaki pamajikan naon ayam saha yen nyusut parjahuma kana dua parjina zaujain bi harqatin wahidatin kalawan lamak anu sahiji li ana dalika karena saestuna itu ayam saha parjahuma bi harqatin wahidatin yuadi nganepikeun ilal bagdo kana silih pikaijin ulah ngawaris kana pasea wae dina rumah tanggana teh wal matlubu jeung ari disupri eta yu'ida yang nyawiskeun kullu wahidin saban-saban saiji min umati itu zaujain hirqatan kana lamak lima si parji pikeun musab parjina itu kulun kama seperti keterangan Rawdul Yani maya dina kitab Rawdul Yani summa qala kulo ngucapkeun Nadim rahimahullah wajtani kudu jauhan anjeun watun bisah watin haramun wa kaza ityanuha ba'da filamin fahuda mau hukumna lamun teu ngaji mah pamajikan ngabayangkeun artis gitu ngabayangkeun pamajikan batur tos laki batur darek kawin teu tulus ka si eta kenci mah we dibayangkeun kumaha ya hukum watun ari ngawati bisyawatin kalawan syahwat haramun haram keheula beres wa kada tanya kitu deui ityanu hari ngajimana zaujah ba'da tilami dina sabada ihtilam pahuda maka kudu nyokot anjeun ahbaro geus ngawartosan inadim rahimahullah anna zaujah saestuna salaki yahrumu haram alaihi kazauj non ayati yen najima jauzat au kabojona zauj wa yaj'alu jeung ngajadikeun zauj baina ainaihi di antara dua panonna zauj bairaha kalianti itu zaujah numpak pemajikan ai hate kabatur naon sababna li anna dalika karna saestuna itu mazkur yaj'alu baina ainaihi bairaha naun eta teh warna minaz zina tina zina haram kade bisi pernah boga potongan ngan teu tulus dibayangkeun keur ditumpakan jeung aku rieu-rieu ulah nu aya we mati qala ngucap sahibul madhal fil madhal na kitab al madhal tempat asub wal yahdar jeung kudu mikasieun anjeun mimma tina perkara amat anu geus sumarambah di kalawan manon al balwa balai dalika jeung ari tu balwa teh kana rajula saestuna lalaki idaroa di mana-mana ningali rajul imroatan teh awewe wa ata uli ngajima itu rajul ahlahu ka bojona rajul ja'ala ngajadikeun rajul baina ainaihi kana
antara dua panonna rajul tilkal mar'at kaitu awewe alati anu ro'a anu ningali rajul ha kaitu mar'at jalan poe geus naogenan hiji nah piraku nya ka imah ka pamajikan disalurkeun ngan ngabayarkeun awe pangi di jalan lah ada jeung ari teh naun warna minaz zina tina zina qad qala jeung nyata geus sadaukeun sa ulama man sajal ma akhodan nyokot man kuzamain kana kendi cai baridin anu tiis asyariba tuluy nginum man ukana maun wasawaro jeung ngagambarkeun man baina ainaihi di antara dua panonna man annahu kana yen saestuna itu maun eta homrun arak soro tajadi non dalikal mah itu cai alikaman haroman eta haram wal mar'atu jeung ari awe karojuli eta seperti laki awasyadu bahkan leuwih banget awe ge ulah makan besok lebih parah cenah awewe jadi kawin dipaksa ini kabogoh kabaturkeun urang kalau kitu wau ditumpakan dibayangkeun ke kabogoh misalkan nu teu jadi gitu ulah kan biasa awewe leuwih cenderung kitu laki mah akur maka ada tanya kitu deui yukrau dimakruhkeun lizauji pikeun salaki non ajahtiya yen ngadatangan pangajima jauh zatau ka bojona je badah tilamin dina sabada ihtilam sabada mimpi jima gitu tuluy dina dunia nyata misalkan dituluykeun makruh qala musannif nasihat na kitab an-nasihah wa yunha jeung dilarang jauh an masjid zakari tinya nyabak dakar nyekal bil yamini kuleungeun katubuh wa iyat wa an ityanil mar'ati jeung tina ngajimahna pamajikan ba'da hukmin ihtilam dina sabada tumibana ihtilam hayata yagetasila sehingga tegesna senggen adus itu jauz ya usila tangumbah jauz parjahu kana parjina zawj ya pula atau kiih itu si jauz ila dicarioskeun wadalika jeung ari itu wuqu'ul ihtilam ityanul mar'ah ba'da wuqu'il ihtilam yurisu eta ngawaris dalik al jununa kana gelo fil waladi di anak cenah billah eli bakoi mani ihtilam kana tumetep cai mani na mimpi jima ala di anu wan waritu mani asaru kalam bisyaiton eta teh tapak ngulimkeun na setan bi ka jalma ieu ngaran mimpi jima tu yakin ti setan ti belis ti cowok awe lalaki lamun aya suami istri jimana tos ihtilam ya budakna harus kena gelo sebab cimani eta campur jeung cimani tapak goprek setan isi gak setan faidan sajeng di mana-mana jadi anu tina itu manil ihtilam naon waladun anak tasalako ta pacampur alaika itu walad non asyaitanu setan tok aneh campur cimani setan faidatun areta hiji faidah qala al-imam al-Ghazali rahimahullah yang bagi penting lil junubi pikeun anu junub naon alla yahliqa yen ulah nyukuran buuk itu si janib wala jeung ulah wala yuqallib jeung yen ulah ngeuretan kuku janib wala yurija jeung ulah ngaluarkeun janib daman kana getih wala yahuda jeung ulah nyopot janib syai'an kana hiji perkara min jasadi tina jasadna janib wa wa baritu jalma junubun eta terjunub Allah ya'uda kana supaya teu balik deui itu syai' fil akhirati di akhirat junuban banna junub ina yuradu waktu dibalikeun nalika jalma non zalika itu syai' ada yang hidup awewe terjunub bahkan masih terhenti sami
ulah rek miceun ngeutekan kuku ngeuretan buuk naon wae nyokot tina awak ngaluarkeun getih bari urang can adus jadi ikhtilaf urang ningali dina naon mah dina kabeneran mamadede gini eta ngamunangkeun da dina fikih mah patul mi jelas teu meunang keur head naon nya keur junub neutekan kuku atawa buuk dipiceun meme diadusan teu meunang kumpulkeun najan aya sebagian kaul ngamunangkeun ulah termasuk ieu ngaran jalma keur junub ulah neutekan kuku ulah nyukuran buuk ulah ngaluarkeun geuting haja-haja atau nyopot naon tina awak sameme adus non sabab isukan di akhirat bakal datang perkara eta anu dipiceun meme diadusan bakal nagih ka urang sabab dina aya junub keneh tumaqalat kinadi wal yatawaddo sahiin danaumi ba'da jima'ihi bi ghairi laumin asahu ya sahiyana mutahhira ihdai taharataini hadah tabiro wal yatawaddo jeung kudu jalma sahih dulur kami inda naumi nalika rek sare ba'da jima'ihi dina sabada jima'na jalma bi ghairi laumin kalawan teu aya panyacad atawa panyelang asa mudah-mudahan uga jalma ya sahihe dulur kami ya namu eta sare jalma tahiron barina nu suci ida taharataini dina salah sayyidina dua susuci ada kana ieu wudu ikhtabiro kudu nyoba anjeun ahbaro geus ngawartoskeun pina dim rahimahullah anna saestuna kalakuan yustahabu disunatkeun lil junubi pikeun anu junub dakaron eta lalaki kana bukti tujanib unsa atawa awewe naon ayat tawaddo ayen wudu heula janib inda iradati naumi dina nalika ngamaksud sare asa mudah-mudahan kajanib naon ayan syita yen tanginas janib lil gusli kana adus Wayanamu maka sare janib ala taharati netepan kana suci al kubro anu gede qala parantos ngadawukeun sahibul mudawanah fil mudawanah dina kitab al mudawanah qala ngadawukeun punten qala dawukeun fil mudawanah na kitab al mudawanah qala geus ngadawukeun sa Malikun Imam Malik wala yanamu jeung ulah saresal junubu jalma nu junub bilailin waktu peuting aw naharin atawa beurang hatta yawat tawaddoa sehingga yen wudu heula itu janib wudu ahu kana wudu na janib li sholati pikeun salat kumaha wudu rek salat niatna kumaha ulah sunatan tadi filopil hadasil asghar Inta paragat kaul kola jeung parantos ngadawukeun Saibnu Arafah wuduul junubi ari wudu jalma nu junub li naumihi pikeun salina janib mustahabun eta disunatkeun ari wudu nama sunat ngan niat nama raful hadas asghar kala naharon jeung sanajan sare beurang wajabat tawagesna wajibkeun kana itu wudu Sayyidnu Ibnu Habib rahimahullah faqalu maka dawuhan kinadi wal yatawaddo istihbaban tegasna barina disunatkeun alal masyhuri netepan kana kaul masyhur wudu au kana saperti wudu najal malis salati kana salat kama seperti perkara bil mudawwanati nu aya dina kitab al mudawwanah wala yustahabu jeung teu disunatkeun lau pikeun jalma naon at-tayammum inda ta'duril wudu nalika mudurna wudu
walayab tulu jeung teu batalan wuduul junubi wuduna jalma nu junub linaumi karena sare illa bijima'in kajaba kalawan jima duna ghairi teu kusalian bijima minana wakid nyatana tina pirang-pirang ngabatalkeun kama seperti perkara asyara geus isara musannif bidalika kana itu istihbab sunat wudu fil muhtasari dina kitab al muhtasar biqali kudawan musannif wa wudu'uhu linaumin la tayammumun walam yabtul jeung teu batal itu wudu illa bijima'in kajaba kalawan jima inta paragat kaul wal gaza jeung geus ngaluarkeun tatarucingan pina itu ibtol saat tatai imam tatai bikali kudawanana iwabia bisa jadi tatarucingan ida suil tak wuduan laisa yang kuduhu ilal jima wuduun nomil junub ida suil tak di mana-mana ditanya anjeun wuduan kana wudu laisa anu henteu yang kudu ngabatalkeun kana wudu non ilal jimu kajaba jima eta wudu unaumi wuduna jalma nu sareng junubi pikeun junub. Jadi kieu maksudna mah lamun jalma wudu tek pedah tos jima tuluy sare kanu ngabatalkeun dengan jima deui anapun kepaan tol jeung pamajikan deui beres wudu tuluy nangkep deui pamajikan sare padahal tos jima tuluy wudu tangkep deui hitut deui misalkan deui kan loba eta teh nya loba pembatalan maksudna teu batal kitu teh batal ta hiji mah we periode kadua faidatan ari dua faidah al awalu anu kahijina eta linomi pikeun sare adapun ari aya pirang-pirang tata krama minaya tetep tina sapalina adate taya tawadhu yang wudu jalma inda iradati naumi nalika ngamaksud sare liqali salatu wassalam ida aradta di mana-mana nyopot anjeun madja'aka kana tempat sare anjeun patawadhu maka wudu jalma wudu aka kana saperti wuduna anjeun di sholati pikeun salat wa hal yusalli jeung naha meunang salat jalma bihi ku itu wudu amla atawa henteu jawabna teh al masyhuru ari cekol masyhur annahu sasna jalma yusalli meunang salat jalma bihi kalawan wudu idanawa di mana-mana nganiatan jalma ayyakuna yen bukti jalma eta ala taharati netepan kana suci wa minha jeung eta tetep tina sapalina adab ayyana ma ari yen kulem jalma ala syaqihi kagigirna jalma al aiman anu belah katuhu wa yadoa jeung ngeundeun jalma kafahu kana dampal tampahna jalma al aimana nu belah katuhu tahta khotihi anapun pipina jalma al aiman belah katuhu. Jadi dia hese sana mah sare kitu dengareuna ka kieu sare tapi da dengareuna eta loba manfaatna tina segi kesehatan tina segi kebutuhan termasuk jalma nu bakal moal teu tenung kumu ngagoler dan hese-hesena neluh jalma lamun sarena lain dina kasur ngagoler bari nya ngigir eta di lamun hidup misalkan jadi ajengan tuluy anu ngancam neluh ulasan na kasur ngagoler bari posisinya ngigir itu bakal sulit tembusna santet atawa teluh cek ahli teluh eta teh anu dihisap jalma nu moal kena disantet cek manehanana anu eta jalma sarena ngagoler di hana buka kumaha eta bisa we jin lamun ditahjin ya tuh tuluy waqafuhu jeung ari dampal tampahna jalma yusra nu kenca eta ala pahdihi luheureun pingpingna jalma al aisaro
belah kencak kabayangnya kan gitu. Kama seperti buktos, kama seperti perkara kana buktos Nabi sallallahu alaihi wasallam yaf'alu midama nabi kana itu umat. Wa minanya tetep tina sapalihna itu adab teh ayat kuro yen dikir jalma Allah Ta'ala inda naumi nalika rek sare. Ina yahudu dina waktu nyandak jalma madensi ahu kana tempat sarena jalma. Faqad kana maka nyata bukti sana Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqul mudaun nabi inda naumi nalika rek kulem. Allahumma bismika rabbi wadatu janbi. Allahumma ya Allah bismika kalawan nyebat jenengan Gusti Rabbi itu pangeran abdi wadatu nyimpen abdi janbi kana bibir abdi wa bismika jeung kalawan nyebat jenengan Gusti irfa ngangkatkeun abdi ku kana janbi. Allahumma ya Allah ini sana abdi amsak tak eta geus nyangker Gusti nafsi kana diri abdi faghfir maka muga ngahampura Gusti lah kana itu nafsi. Eta keun kahana we ago wa an arsalta jeung yen ngaleupaskeun jalma kana itu nafsi Gusti nya wa an arsalta jeung lamun ngaleupaskeun Gusti kana nafsi fa'fad muga ngariksa Gusti kana itu nafsi bima kalawan perkara tafadhon ngariksa Gusti di kalawan itu mah ibadah kasalihin ka pirang-pirang hamba Gusti anu saroleh. Tadikeun kanan halik kawaroda jeung datang naon anaman sina jalma zakaron eling man Allah Ta'ala inda naumihi nalika kulang naman lam yajid tamu datang naon asyaitanu setan ilaika man sabilan kana jalan. Lam yajid tamu manggihan naon asyaitanu setan ilaika man sabilan kana jalan. Waman jeung saja malam yadkur anu teu eling man Allah kalau bata kasare man bata kasare sa setan yalhabu ngaeureuyang setan di kaman kaifa syaa kumaha bae karep itu setan. Ulah sare sarep